أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويسألونك عن pada nanyakeun jamaah-jamaah ka anjeun Muhammad anil jibali tina pirang-pirang gunung ay kaifa takunu tegasna ari kumaha eta buktina jibal eta gunung teh Yauma kiamati dina poe kiamah. Pakua maka kudu ngucap anjeun Muhammad lahum ka eta jalma ka eta kaum yang sifuha kalawan bakal ngawurkeun ha kana eta jibal saha Robbi pangeran anjeun saha Robbi pangeran kaula naspan kalawan ngawurkeun saenyana di ayupati taha kalawan yen ngabubukeun pangeran kana eta jibal karom lisa ili kaya saperti kesik anu kabawa caah summa tuluy yutayyiroha ngahiberkeun pangeran ha kana eta gunung birrihi kalawan angin. Jadi bakal nanya jelema-jelema ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang masalah jibal. Kata Nabi, gunung di dia namina simbol gitu. Jadi gunung teh pasti gede jeung gunung tingkatanana pasti luhur. Jadi gunung di dia teh bisa kana kakuasaan, bisa kana harta, bisa karena perkara anu jadi bangga orang sadayana di alam dunia, seperti orang boga jabatan. Kalau bana anu teu iman pasti bangga dengan jabatan. Contoh orang boga dunia, boga duit, boga perhiasan, jeung sajabana kerja anu teu iman ka Allah Subhanahu wa taala mah eta perkara teh jadi andalan, jadi backing keur maranehna. Tasyaur Allah dina surat Toha ayat 105 pasti bakal naranjakeun ka anjeun Muhammad nyatana ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang masalah gunung. Nah, apa orang gunung secara fisik nyatana hiji gunukan. Eta gunukan teh pasti anu gede. Gede jeung luhur. Padahal dia maksud jibal teh salianti gunung anu secara fisik nu katingali ku urang bahwa gunung teh sapertos kitu, sapertos gunung Lagadar nu aya di wilayah urang, sapertos gunung Tangkuban Perahu jeung sajabana. Eta gunung teh bakal diawurkeun ku Allah Subhanahu wa taala engke dina waktu ieu alam dunya runtag, dina waktu kiamah. Kaepa aya kaepa takun yaumul kiamati bakal nanyakeun manusa ka anjeun Muhammad tentang jabal, tentang gunung, tentang kahirupan di alam dunya ieu. Pakul ucapkan ku anjen Muhammad lahum ka eta si jama yang sipuha kalawan bakal ngawurkin Allah Subhanahu wa taala bakal ngawurkin kana eta gunung saha Robbi pangeran kaula naspan kalawan ngawurkin saestuna sesungguhna. Dan jawab ku anjeun Muhammad bahwa
Allah Subhanahu wa taala bakal ngancurkeun ngawurkeun eta gunung dina poean kiamah. Biayupatitaha kalawan yen ngabubukeun pangeran kana jibal karom risaili kaya seperti kesik anu kabawa caa. Sok we ayeuna bubuk atawa kebola. Lamun ayeuna kabawa caa kawa banjir nyesan teh. Pasti teu nyesan teh aya tilasna. Summa yutoi roha tuluy ngahibarkeun pangeran kana jibal birihi kaya seperti angin kebol ka bawah angin mulai ayeuna kebol disimpan dina dampalengan urang geus aya datang angin pasti atas si kebol ka bawah ku angin teh aya sesak tah kitu Allah Subhanahu wa taala ngancurkeun gunung Allah Subhanahu wa taala ngancurkeun di alam dunia teh kaya seperti kitu. Terus timbul pertanyaan, hari kiamah teh seperti kumaha? Kiamah aya nu nyebatkeun sapalihna para ulama nyatana kabagi kana 101 istilah kiamah teh aya sapalihna nu ngarangkeun nyatana 101. Mana nu hiji-hijina tina 101 ya masa palina wada ayana waktu samua cekap ngerangkeun istilah yaumul kiamah ngerangkeun istilah dina poean kiamah dina poean Allah ngancurkeun ya alam dunya jeung saeusina termasuk urang sadayana anu bakal diancurkeun anu bakal dimautkeun teh salian ti benda mati datana benda hirup seperti kurang seperti para rasul malahan malaikat nyabut nyawa oke okay, bakal dicabut nyawa anak Allah Subhanahu wa taala sahana mina malaikat Azrail termasuk iblis jeung setan ku Allah Subhanahu wa taala bakal dimusnahkeun dina waktuna yaumul kiamah gitu. Aya sapayeuna ulama nerangkeun bahwa pas waktu nasi iblis dicabut nyawa ku Allah Subhanahu wa taala lewat malaikat Azrail ngajeritna nepi ka kadangu ka aras oyag waktu si iblis dicabut nyawana sareatna ku malaikat Azrail diwarang Allah Subhanahu wa taala saparantosna iblis dicabut ku malaikat Azrail dicabut nyawana ku Allah Subhanahu wa taala. Kembali karena yaumul kiamah bahwa ayat istilah yaumul kiamah di dieu teh aya nu nerangkeun nyatana seueurna 101 ieu mah sapalihna we yaumul kiamah teh aya nu disebut yaumul akhir poean akhir sakabeh manusia nu mede bahas bahwa anu bernyawa anu teu bernyawa ku Allah Subhanahu wa taala bakal di hancurkan seperti mana seperti kesik anu kabawa caah jeung seperti ngahiberkeun Allah kana gunung kalawan kabawa angin gunung nu sakitu gedena seperti kitu kamu orang nuletik matak orang hirup di alam dunia gitu. Angin keur ibadah ka Allah Subhanahu wa taala gitu. Ibadah fama khalaqal jinna wal insa illa liya'budun. Teu sapati-pati kami nyiptakeun jin jeung manusa anu keur ibadah. Jadi pasti lamun di mana-mana aya akhir pasti aya tungtung. Kata Nabi, balikeun ku urang di mana-mana aya pertama pasti aya nu terakhir. Contoh seperti orang maraton atau mengbala seperti saya nak contohkan. Mengerti meriwetkan periwet ke wasit ketika 80 menit atau mengbala but hayang pada pada ngasukkan
ngabelaan awakna kesangan, pikiranna kaporsir, sukuna dibajai kulawan paribasanannya. Tapi eta nu main bola teu dirasa. Aya cirinan, aya anun dibajai sukuna kulawan, pasti kuasit bakal dipiriwitkeun. Lamun ayeuna urang nyidraan kana suku batur atawa napi suku lawan dina mengbal, pasti kuwasit bakal di kartu, aya kartu kuning, kartu merah. Tah hirup urang di alam dunya geus sarua seperti permainan, seperti olahraga jeung sajabana. Ari ayeuna maraton aya sistem start, aya sistem finish. Tak urang hirup dalam dunia oke okay? Ngalaman ayeuna seperti ayeuna star di nyatana tana urang lahir dina rahim ibu urang, eta disebut star naon, star lompat artinya berlomba jeung nu lain supaya urang bisa finish nomor hiji. Mun dina agama mah disebutna fastabiqul khairat, berlomba-lombalah dalam kebaikan. Nah, itu disebut yaumul akhir. Jadi dina poean akhir tamat sakabeh amal urang waktu di alam dunia. Ya sapalina istilah yaumul kiamah. Nu kadua sapalina nunaekeun nyatana istilah poe kiamah teh yaumul hisab. Karena cina yaumul hisab teh nyatana poean urang dibalitungkeun ku Allah waktu urang hirup di alam dunia teh nah loba ibadah, nah loba haram jadah. Betul. Ayeuna lamun loba ibadahna insyaallah urang sadayana bakal menang ridona Allah Subhanahu wa taala. Tapi sawangsuna lamun urang loba waktu di alam dunia ngelaksanakeun mubah, loba ngelaksanakeun maksiat, pasti orang menang bebanduna Allah Subhanahu wa taala engke di poe kiamah. Nyatana istilahna nyata yaumul hisab. Jadi amal orang waktu di alam dunia teh moal aya anu di skip ku Allah, moal aya anu salah nulis. Mana cenah lewat CCTV Allah teh. Nyatana dua, hiji Allah nyiptakeun malaikat raqib jeung atid kamari tos dibahas tugas-tugasna malaikat raqib sareng malaikat atid. Jadi eta istilah dina yaumul kiamah, dina poe kiamah. Mana nu kajina nyatana yaumul akhir, poe akhir. Nu kaduana nyatana yaumul hisab. Nu katiluna tina 100 hiji istilah poe kiamah nyatana yaumul mizan. Poean ditimbang naon, lain ditimbang sayuran, pertama di pasar. Ieu mah ditimbang amal goreng jeung amal gote urang, amal alus, amal soleh, amal taat jeung amal goreng urang maksiat. Lamun ayeuna loba amal ibadahna, amal solehna berat tas si amal goreng teh eleh ku si amal alusna, amal soleh, amal taat, maka urang menang karidoan ti Allah Subhanahu wa taala. Di belah ye abi teu ngabahas sawada jeung neraka, da otomatis urang sadayana tos cerdas. Lamun jalma ditimbang ka amal solehna leuwih gede tibatan amal gorengna, tentu eta si jama bakal menang ridho Allah. Ari Allah ngasih ridho pasti menang surga. Tapi lamun ayeuna di mizan ditimbang dina waktu harita dina poe kiamah, eta si jama berat kana kagorenganna waktu di alam dunyana, maka eta si jama bakal menang bebendu Allah. Naon ari bebendu Allah? Nya diasupkeun kana tempatna meureun. Urang tos pada apa? Allah nyiptakeun tempat keur urang sadayana makhluk hidup hirup dalam dunia. Salian ti urang nyatana bangsa jin, sami bangsa jin oge okay? Aya anu doraka, aya anu toat, aya anu ngalaksanakeun toat, aya anu ngalaksanakeun maksiat, sami. Tadi teh wa makhlaqul jinna wal insa illa liya'budun.
Kesapati-pati kami nyiptakeun jin jeung manusia angin kelima ibadah. Nu ka saterusna nyatana istilah tina poe kiamat teh as-sa'ah. Ari as-sa'ah teh nyatana waktu wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus shalihat as-salahati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Urang teh hirup di alam dunia teh berputar dengan waktu. Waktu mana keur ibadah, waktu mana nuker dipake ulin urang sadayana. Ayeuna mode waktu urang sadayana sabaraha jam ngalaksanakeun salat nu lima waktu. Loba mana antara salat urang nu lima waktu jeung ulin? Pasti loba kene ulin urang. Sabab naon? Waktu atawa saah urang keur salat anu biasa salat ge lima waktu teh atawa mode duhur da moal nepi ka 10 jam atawa sajam paling lila 5 menit itunya ada teh anu kurung kusuh karena lamun aya urang hayang tartib paling 10 menit 15 menit karena dihitung weh urang anu tertib dina ngalaksanakeun salat mun 5 waktu gitu. 15 menit sawaktu kali we 5. Tinggal ngajumlahkeun 15 15 15. Yaitu 15 waktu. 15 15 kali. Pingbilanganna dina salat zuhur teh 15 menit ya kali we 5. 15, 15, 30, 30, 20, 20, 15, 75 menit. Itunya, sajam. Sajam langkung. Eta anu tartib dina lima waktu. Bandingkan jeung orang dina ngalaksanakeun salianti ibadah. Salianti ukhrawi. Itunya. Ayeuna waktu teh 24 jam copot teh sajam. Kitu sajam eta teh keur ngalaksanakeun urang 5 waktu sapoe sapeuting. Sajam berarti tinggal sabaraha jam teh? Tinggal 23 jam. Tuh, piraku teu wareg. Allah miwareng ka urang teh nyatana keur ibadah. Tapi urang geuning buktina mah sapalina lain keur ibadah, keur naon? Pikiran teh keur neangan dunya. Islam teh nyarek sakali deui kana dunya, ngan Islam nyarek. Dina neangan dunya teh nepi ka poho kana ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Sabaraha jita rek opat nya istilah poe kiamah. Sadayana istilah poe kiamah teh aya 101 eta rek opat. Ya, jadi seueur itu dia mah sapalihna weh disebatkeun. Nu saterasna istilah poe kiamat teh anu tina 101 teh nyatana yaumul ba'ats. Naon yaumul ba'ats teh? Poean dina waktu orang punya jiwa dimatikeun ku Allah Subhanahu wa taala nyatana asupna kana istilah poe kiamat. Dina waktu harita bakal dihudangkeun deui. Ya alam dunya geus hancur, ku Allah Subhanahu wa taala dihancurkeun. Nyawa sadayana dicabut. Si manusia jeung bangsa jin ngampar ciga pinang, pinang geuli poe. Tah dina waktu harita yaumul ba'ats. Dina poean pembangkitan nu pertama ku Allah Subhanahu wa taala dihirupkeun deui nyatana sapalihna malaikat Azrail anu nyabut nyawa. Anu kadua Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasalam. Tah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasalam pas digugahkeun dina yaumul ba'ats ajeuna sapantos
gugah cina bobok nak sopingal orang sepertos bobok gugah kumaha. Tah nu pertama ditaroskeun ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi urang sadayana sanes istrina, sanes putrana, sanes kulawargana, tapi nu ditaros pertama ummati, ummati, ummati. Mana umat kami? Mana umat kami? Saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyaah ka urang sadayana. Pirako urang teh nyaah Nabi urang anu kangen gaduh sapaan wajib surga haram neraka sakitu nyaah ka urang nu jalma hina kieu anu loba dosa kieu kitu cuma digeredegkeun. Saterusna nyatana istilah tina poe kiamat teh tina 101 nyatana yaumuddin tina waktu pembalasan. Dibalas amal orang waktu di alam dunia. Nah, orang loba ibadah, loba taat ka Allah Subhanahu wa taala, atawa loba mubah, loba maksiat ka Allah Subhanahu wa taala. Jika dibalas tergantung amal orang waktu di alam dunia. Dan geus poe kiamah datang mah orang teu wajib salat, teu wajib ibadah nu lain, teu wajib puasa, teu wajib sagala rupa ibadah. Jadi dina poe kiamah mah lain kana ibadah keur mempertanggungjawabkeun amal orang alus jeung gorengna waktu di alam dunya. Nyatana istilah kiamah anu dina 101 teh yaumuddin poe pembalasan. Saterasna nyatana istilah poe kiamah anu 101 teh yaumul hasroh. Naon cenah yaumul hasroh teh nyatana poe penyesalan. Poe kaduhung keur saha keur jalma anu tinggal ibadah waktu di alam dunyana. Waktu di alam dunyana mending keneh neangan duit daripada salat. Berarti keneh atau berguna keneh duit daripada salat, daripada sedekah, daripada ibadah ka Allah Subhanahu wa taala keur di alam dunya. Karasa kan ku urang. Sebab naon? Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun ka urang sadayana dua dina diri urang teh. Hayang naon? Hayang naon? Kahayang. Ilmu teh nyatana nyaho lain kahayang. Kedua, nafsu. Nafsu teh kahayang. Kahayang di dunia teh kahayang anu matak di benduan ku Allah Subhanahu wa taala, syahwat teh. Oleh ayeuna syahwat nudukeun kana naha? Kana pangaresa. Sok tinggal ayeuna urang ibadah resep teu, salat resep teu, ngaji resep teu, cek nafsu da hoream. Meningkane naon? Meningkane ngalaksanakeun salian teu taat. Salian teu ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Eta yaumul hasroh. Hasroh nusa terasna nyatana darul kolor. Koror lain kolor. Kolor apa paranti? Paranti kolor macalana. Ia mah darul kolor. Saterasna nyata yaumul tanad. Istilah kiamah anu sadayana 101. Nyatana saterasna yaumul tanad. Naon cenah yaumul tanad teh? Nyatana poean digerohan. Dina poe harita Allah Subhanahu wa taala ngagero ka hambana ka urang sadayana. Anak Adam. Anu saleh. Anu salah. Umat Nabi Muhammad. Kadario misah aranjeun kabeh di padang mahsyar. Anu teu ibadah misah. Pala subhanahu wa taala. Keur naon tah? Keur nyatana dina pembalasan. Saterusna nyatana istilah kiamah
anu 100 hiji teh nyatana sapalina yaumul hasir. Terus seterusnya nyatana yaumul jam'i. Kepoyan dikumpul ke nyatana di padang mah. Seterusnya nyatana istilah kiamah di anu 100 hiji teh nyatana yaumul wa'id. Seterusnya nyatana yaumul khulud yauma khulud keabadian. Saterasna nyatana yauma khuruj. Saterasna istilah kiamah nu 100 hiji nyatana waqiah. Saterasna nyatana yaumul haq. Saterasna istilah kiamah nyatana sah-sah. Satarasna istilah kiamat nyatana akornya. Satarasna istilah kiamat nyatana yaumun nasir. Itulah lah seur istilah kiamat teh kita sepadan nyatana salahnya 100 hiji. Oh, waktu lagi mah cukup terangkan sadayana. Payadaruha maka ninggal pangeran kana eta jibal, maka ninggal Allah subhanahu wa ta'ala kana eta gunung. Kohan hana anu ngampar rata deh. Jadi alam dunia nusakye mewah na megah luas na cek jamaah anu teu iman deh. Ku Allah subhanahu wa ta'ala diratakin termasuk imah urang, harta urang, anu diagulkeun ku urang, pangkat jabatan ku Allah subhanahu wa ta'ala sadayana diratakeun. Boro-boro anu cicing diandap, anu cicing di luhur ge seperti di gunung. Gunung ku Allah subhanahu wa ta'ala tadi dibahas ya tanah diawurkeun, dihancurkeun seperti kesik anu kabawaca ah komo urang sakieu leutikna komo jabatan kitu nya anu diagul-agul ku urang mubatasiton tagasna anu ngampar sop-sopan tur anu rata rata itu alam dunia teh ku Allah subhanahu wa ta'ala dihancurkan anu terkating ngali ratana non sawarana nyatana non sabarana katinggal ku panon urang dohir nyatana ku gunung gunung teh kan dihancurkan ku Allah manusia anu bernyawa jin sasatuan tutumbuhan kabeh sadayana dimautkan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Mustawiyan ay mustawiyan tegasna anu rata. La taro hanteu ningali anjeun piha dina itu taneuh iwajan kana aya legok cahaya cahaya legok diratakeun geus saparantos ancur alam dunya jeung eusina pasti di mana-mana urang ningali renovasi jalan gini lah tingali pasti kan anu ngaspal teh hayang rata sedacan di aspal pasti rata jalan teh aya legokan gitu mesti di aspal kumaha pasti rata jaga kitu seperti itu. In kipadon tegasna anu turun. Terungkuma pan gunung dihancurkan ku Allah. Wala amtan jeung teu aya anu luhur. Teu aya rata sadayana. Ae irtipaan tegasna naik. Jadi teu aya anu naik, teu aya anu luhur, rata sadayana.
Yauma idin dina itu poe. Poe naon? Poe kiamah. Tadi nu dibahas gitu. Wa yas'aluna kanil jibal ay kaifa takunu yauma kiamah. Ay yauma tegasna dina poean id nusipati id nusipatil jibalu watu diawurkeunana naon al jibalu pirang-pirang gunung. Jadi gunung seperti kabawacaah, besi kabawacaah kan, besi kabawacaah pasti daya daya nang hati nanti daya nuluhur daya nu dekok pasira rata seperti nang seperti hiberna kebuah kabawa aku angin. Yattabi'una pada nuturkan jama-jama ayin nasu tegasna jama-jama ba'dal kiamati dina sabada udang atau nyaring dina ayin nasi nasu tegasna jama-jama ba'dal kiami dina sabada udang atau nyaring. Jadi terus dibahas bahwa serata alam dunia dihancurkan ku Allah Subhanahu wa taala termasuk urang sadayana makhluk bakal di yaumul ba'si atawa ba'as aya istilah kiamat teh nyatana koyan diudangkeun tadi udangkeun urang sadayana seperti urang udang sare mina kuburi tina pirang kuburanana adanya ka anu ngundang ila mahsyari kana arah-arah mahsyar bisautihi kalawan sorana itu wa'i da'i dan itu nah ngundang anu ngundang wahua jeng ari eta da'i wahua jeng ari da'i dan itu nah ngundang eta Isrofilu malaikat Isrofil tadi terus dibahas bahwa anu pertama dihudangkan ku Allah Subhanahu wa taala dina poe kiamah dina yaumul ba'si atau ba'as dina poe yang dihudangkan makhluk hidup saparantosna Allah hancurkan di alam dunia anu pertama bakal digugahkeun nyatana kana malaikat Isrofil kadua nyatana malaikat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu saterasna. Yakulu nyarios itu ngundang lumu kudu kadie aranjeun kabeh ila aradil ali rahman kana kadeheusna ka pangeran. Jadi sadayana bakal ngaku bahwa anu ibadah ka Allah teh bakal minang di dunia Allah mungkin dia pada masar anu teu iman ka Allah, kafir Islam teu iman ka Allah bakal ngaku kawasaan Allah Subhanahu wa taala. Ayeuna mah kan teu ngaku. Aya nu ngaku teu daek ngalaksanakeun parentahna, mesa kudu ngaku bahwa Allah teh Tuhan atawa sesembahan. La iwaja anu teu aya meok. Lahu eta tetep ka itu daing. Alit tiba ihim tegasna karana nutur kenana jama-jama ayat tegasna la yak diruna mua bisa jama-jama ala yat tabi'u kana yen tenuturken jama-jama. Jadi tos diudangkan atau digugahkan kepada SWT yang membahas sadayana ngabring gitu. Nuturkeun ka Allah Subhanahu wa taala gitu. Waha saat jeung cicing deui aya sakanat tegasna jempling naon al aswatu pirang-pirang suara
lirahmani kapangeranan. Kapangeran, pala tasma'u maka tengadengi anjen, illa hamsan angin kana sora anu laun. Jadi jama-jama pas harita di padang masa dihirupkan ku Allah Subhanahu wa taala ngabri terus ngadang suara pangeran palatas mau maka tengah dengi anjin angin karena suara nu alon sauta sauta wat i karena suara nincak nak al akdami pirang-pirang dampal suku pinak lihat dina pindah na akdam dina na dampal suku ila mahsyari ke arah-arah masyar kasauti ahpa pil ibili seperti suara pirang-pirang cekerna entah di masjiha dina waktu lempang na ibil yauma idin dina poyan kiamah la tampa'u han temampat naon asyapa'atu pirang-pirang syafaat atau pertolongan. Jadi ngabring nate si jamaah anu tos di kudangkeun ku Allah seperti ceker kontak brek brek dina waktu lumpang ceker ontak alon katanya jeung dina harita waktu harita kemampaat pertolongan jadi nafsi-nafsi inu moal bisa nulungan budakna budakna moal bisa nulungan kolotna salaki moal bisa nulungan pamajikan kitu age kitu deui pamajikan moal bisa nulungan salaki jeung harta benda anu diagulkeun ku urang moal nulungan harita urang wau jeung pejabat sing aparat di dunia bisa nulungan tapi dina poean alam mahsyar dina dikumpul ke nasa kabeh makhluk Allah Subhanahu wa taala masing-masing moal aya sistem penebus dosa moal aya sistem nulungan diwati anu bisa nulungan ka urang sadayana dina waktu harita dina poe kiamah di padang mahsyar nyatana amal urang waktu di alam dunia ahadan kahiji jama illa man angin jama adina anu ngidinan lahu kaitu jama saha ar-rahmanu pangeran kurang sadayana ayas pa'at kana yel nyapaatan si man lahu kaitu ahad kaya kaya anu bisa nyapaatan ka urang sadayana iwati anu diijinan ku Allah Subhanahu wa taala sapalina saha nyatana nabi urang Rasul orang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anu bisa nyepatan ka umatna anu benar-benar ibadah ka Allah benar-benar ngalaksanakeun pangsunatan ngalaksanakeun risalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waradiya jeung ridhoan Allah lahu kaitu jama qaulan kana ucapanana bi ayyakula cara yen ngucap si jama karena ucapan la ilaha illallah la ilaha illallah karena ucapan seperti apa la ilaha illallah artinya nama la ilaha illallah yang anu wajib ibadah kalau sebenarnya angin gusi ya'lamu uninga ya'lamu ma uninga kana perkara baina aidihim anu aya di hareupeun jama-jama min umuril akhirati tina pirang perkara akhirat Allah teh terangkan sakaleh anu di hareupeun urang kana urusan-urusan boh urusan dunya kitu deui urusan akhirat
wa ma jeung kana perkara khalfahum anu aya wa ma jeung kana perkara khalfahum anu aya di tukangan eta si jalma min umuri dunya tuh ya pirang-pirang perkara dunya. Jadi perkara dunya Allah langkung kuningat wala jeung teu ngaliput wala jeung teu yuhit wala yuhituna jeung teu ngaliputan itu jalma bihi kalau subhanahu taala naonana ilman ilmuna. Jadi ilmu orang mah bisa kok dibisakan ku Allah Subhanahu wa taala. Dan mula yo dan sebenarnya dan bukan ada. Segitu aja nya engke diteraskeun deui. Mudah-mudahan aya waktu sareng Yuswa. Mudah-mudahan urang sadayana disehatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ya laras natina agama, lupa tina kalapatan sungkur. Wallahu a'lam bi muradih wa bi haqqih. Ya Allah, anu langkung ngeninga kana sagala perkara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.